Poe ayeuna mah gagal Brad superhero kosim tidak bisa memberantas kejahatan. Superhero ini keke ieu si kosim yang jadi superhero. Gagal kumaha teh? Pan tadi aya informasi ka kosim cenah mobil truknya nu mawa barang elektronik di jalan nu anyar teh deket kebun jati. Dipaling cenah ku bajing loncat. Terus? Nya kosim kan sigap anjir langsung menuju TKP Brad. Kiber. Tuh naik sepeda nu kosim. Nya anjing naik sepeda superhero. Atuh ngapung superhero mah. Terus gagalna kumaha? Nepi ka ditunya kosim asup dah ka jero leuweung jati. Teteangan teu kapanggih Brad Borora barang bukti. Si bajing loncat nage eueuh nu aya teh ngasaukeun bajing celemes. Piraku atuh harga diri seorang profesional superhero kosim anjir. Rek newak bajing celemes. Monyong teh. Atuh eta mah kemarahan manis itu kurang ditewak bajing celemes. Tapi kan Brad panaya paribasa ieu sepandai-pandainya tumpai melompat pasti nonggeng juga tah. Jatuh kos. Pan jatuh pasti nonggeng. Anger anjir. Bung eleh sih meluan ngomong teh. Sieun mah nya daripada eleh ngomong mending ngajual sawah sieun mah. Ya wae anjir si kosim. Kos ya. Maneh ngarti teu maksudna bajing loncat. Bajing loncat teh eta teh seekor penjahat. Ya teh. Seekor penjahat anu cara operasina ngajol. Ngajol karena truk anu arek dijadikan target pencurian. Moal mungkin lompat ka leuweung. Maksud maneh eta meureunna di tangan ka leuweung teh samarukna meureun bajingnya meureunnya. Salah atuh nu ngomongna akuna ulah bajing loncat, penjahat loncat. Maka jeung bajing. Si ieu teh nyaho paribasa anjing. Ampun teuing. Kumaha maneh we. Ieu aing mana-mana ge. Heeh Brad, 2 kali tapi ayeuna kosim apes. Tas etanya kosim kan balik. Saroceng datang di terminal. Langsung laporan ke kosim. Cenah manehna teh dipalak anjir ku preman pasar. Terus? Kosim kan sebagai babaturan anjir langsung naik darah kosim didatangan ku kosim ke terminal. Bobak belur atuh meureun itu. Nyata Brad, nepi ka ditu dijangkung badag anjir jembrosan serem. Kosim datang langsung kieu ka kosim. Kosim malah nu dipalak balik make kolor bungkul. Anjing. Ya, maknya anjir superhero eleh anjir teh ku tukang malak ai maneh. Pan kosim teu inget baheula pepatah guru kosim lamun keur Jumaah Kaliwon mah ulah beraksi. Apes cenah. Itu salah atuh meureunan. Kekuatan kosim jadi eueuh. Leuleusnya. Aya wae ieu anjir Batman kasarung ya. No. Hah? Lain Brad, urang teh geus heubeut dipanggih jeung dulur nu di Riau teh ningan aya mah geus 2 tahun mah Nah, lain longok atuh. hayang mah Brad, tapi kan di perjalananana ge jauh. Urang biasa lamun naik dina kapal cai urang saminggu mah sampai ka ditu teh. Si jauh ka Riau mah teh naik pesawat ya hayang. Sakedeung mah Naik pesawat. naik pesawat anjir. Pesawat terbang Merpati Air. Merpati. Emang kuatin tuh makan ku urang Japati. Ini angeranya si kosim ya. Please kos. Brad
Kosim mah semakin prihatinnya lantaran ayeuna gas anu hejo melon teh muncul-munculan ngan Brad. Oh langka teh. Oh, di kota ge nepian ka arantri jadi kan nya. Oh, Kosim mah paling karunya Brad, satu kang dagang ngan Brad. Bayangkeun tu didinya nya tukang bubur kacang hejo, tapi kajara di toge anjir teh. Atuh alih profesi jadi tukang sayur. Tuh di etanya sok aya ngan Brad liwat tukang tahu bulat. Biasanya kan laguna tahu bulat digoreng dadakan. Ayeuna mah ganti anjir tah. Jadi kumaha tahu bulat digoreng isukan teh. Kitu ayeuna mah. Aing asa di wadulan anjir. Digoreng sorangan meureun. Kan eueuh gasna. Heeh, dia mah kitu kan. Ayeuna mah Kosimnya baki kapikir si Kosim teh merenung kunaon nya ayeuna gas warna hejo melon teh eta dieuweuhkeun. Ayeuna mah kaharti ku Kosim Brad. Kunaon? Kan aya anu hejo masak meletus ngan Brad, aya laguna meletus balon hijau dor. Kan eta mah balon, lain tabung gas. Tapi kan ayeuna penggantina warna merah muda. Merah muda dan biru tuh. Dipegang erat-erat pasti tadi tuna. Mani asa beuki ngacaprak si Kosim mah ditanggap teh anjing. Hah bisa wae ya anjir ya. Tabung gas 3 kilo ya. Anjing. Kos urang mereka kota jigana kos ya. Di lemur anjir geus eueuh pangusahaan naon atuh. Sugan we ngadu nasib di kota mah orang rada ngenyat meureunnan hirup teh. Yeuh Brad, urang pernah ngadenge cek ustadnya nu ngaranna ngadu Brad, rek naon wae bentukna, carana, tuluy di naon nu diadukeunana, eta teh haram Brad. Mending di lembur, tiis, di kota ayeuna ngadu nasib geranya. Haram. Please kos aing terjun ke dunia politik ngedukung malih nya. Rek terjun karena dunia politik. Heeh. Ya Brad, cilaka mah ulah dihayang-hayang. Ngaran-ngaran terjun Brad dia nya minimal patah tulang nih dinya, jauhna ka rumah sakit. Anggar aing. Anggar ya si Kosim anya geus ngagejelik deui wae sirahna anya. Please kos. Ya terjun ke dunia politik teh lain maksudna terjun payung teh. Terjun ke dunia politik teh anclub dina politik. Jadi kader partai ngarti teh. Ngarti Brad. Tapi didinya lamun jadi kader Brad minimal kudu bisa masak, gawe jeung ibu-ibu. Anjing. Anggar ieu si Kosim anjir beuki ngajauhan wae aing mun ditanggap si ieu. Budak nu leutik sim euy. Beuki gede teh beuki boros jajana anjir. Ngomolikeun cocoohan. Ican mah hayang es krim. Hayang coklat mah. Eta teh nu paling borosna mah anjing mah cocoohan rajet wae anjir. Beli naon nya euy anu awet. Gampang Brad. Kosim ya punya ide brilian tah. Geus we meulikeun kalender sok mahi satauneun tah. Irit. Anjing. Pan dipangmelikeun cocokan ge rajet. Rajet dipangmelikeun cocokan ge. Terus ayeuna rek dipangmelikeun kalendernya. Please kos anjir. Urang teh dijujuet atuh. Bahan kalender tina naon eta? Tuh ngieun wet nu tina eseng Brad. Sok geura. Awet, mau bisa dijujuet.